Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari ieu eta hiji pasal pi wajibati tawafi eta tetep dina nyaritakeun pirang-pirang kawajiban tawaf wa sunanihi jeung dina pirang-pirang sunatna itu tawaf. Wa syurutu tawafi jeung ari pirang-pirang syarat tawaf eta tis'atun aya salapan. Al-awalu ari anu kahijina eta at-taharatu suci minal hadasaini tina hadas dua. Wan najisi sareng tina najis. Kama sapertikeun perkara pisolati anu tetep ma aya dina salat. Sabab tawaf teh saperti salat dianggapanan. Wasani jeung ari anu kadua eta satrul aurati nutupan aurat liqaulihi karena dawuhan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lafad la yatufu ulah tawaf bil baiti di baitullah saha uryanun anu ditaranjang walakinil ajiz tetapi na ari anu apes anhu tina satru yatufu eta menang tawaf itu si ajiz wala iadata bari henteu kudu ngabalikan deui eta tetep alaihi ka itu si ajiz. Wasalisu jeung ari anu katiluna eta ibtida'uhu ngamimitian tawaf bil hajaril aswadi kalawan hajar aswad pala yu'tadu mangka teu diitung itu tawaf bima kalawan perkara badaa anu ngamimitian itu jalma bihi kalawan itu ema qoblahu dina samemehna hajar aswad walau sahwan sanajan poho faidan taha mangka dimana-mana narima nepi jalma ilaihi kana hajar aswad ibtadaa tah ngamimitian jalma minhu tina itu hajar aswad. Warobiyo jeung ari anu kaopatna eta mahadzatul hijri hajari meneran kana batu atawa hajar aswad bisikil aisar kalawan gigir anu belah kenca kalawan gigir kenca almuhadza anu malebahan li sadrihi kana dadana itu si jalma. Wahua jeung ari itu syakun eta alman kibut tak-tak. Jadi tak-takna belah kenca. Awala tawafi dina mimiti tawaf inda niyati dina nalika niat. Wa akhiruhu jeung dina akhirna itu tawaf. Fayajibu mangka wajib fil ibtida dina ngamimitianana tawaf naon alla yataqodama yen henteu miheulaan naon juz'un minal mankibi naon juz'un hiji juz minal mankibi tina tak-tak ala juz'in kana hiji juz minal hajari tina batu mimma tina perkara yali anu nyanding itu ma albaba kana panto. Wa fil intiha jeung dina tungtungna itu tawaf naon ayakuna yen kabuktian allazi eta anu haza anu malebahan hu kana itu hajar aswad akhiron dina tungtungna tawaf wa ari itu lazi eta allazi anu haza anu meneran itu lazi hu kana itu hajar awalan dina mimiti tawaf au muqaddiman atawa dipajukeun ila jihatil bab kana lebah panto pantona maksudna panto baitullah liasula karena supaya hasil naon isti'abul baiti nyurambahanana bait bit tawafi kalawan tawaf wa ziyadati dzalika jeung
nambahan waziyadati dzalikal juz'i jeung nambahanana itu juz ihtiyaton karena ati-ati. Kama sapertikeun perkara yajibu anu wajib naon goslu juz'in. Ngumbah juz minarosi tinasirah ma'al wajhi sarta raraina. Diwuwung berarti. Al-khamisu ari anu kalimana eta ayyaj ala yen ngajadikeun saha atau ipu jalmanu tawaf al-kambata ka Ka'bah ala yasarihi netepan ka belah kencana itu si Thaif. Yakinan barina yakin illa fi a'ma kajaba dihakna jalma anu lolong. Fadhonnan mangka eta kalawan dzon. Sangkaan. Lisiddati usrihi karana hesekna itu yakin alaihi ka itu a'ma. Maron barina ngaliwat aljihata hajari Ismail kana jihad hajar Ismail malmasi sarta nalempang tilqa awajhihi kana lebahan raraina itu si Thaif walau mahmulan jeung sanajan eta anu di gotong sanajan digotong. Wasadisu jeung ari anu kagenepna eta yakuna yen kabuktian jalma ayu Thaif tegasna jalma anu tawaf khorijan eta anu kaluar bijami ibadanihi kalawan sakabeh badana itu si Thaif wasaubihi jeung bajuna itu si Thaif almutaharrik anu robah biharkatihi kurobahna itu si Thaif anjami il baiti tina sakabeh baitullah wasadarwan jeung sadarwan kudu aya saluareunana maksudna wa huwa jeung ari eta sadarwan eta bandu jidarin bandu jidaril baiti sawareh bilik baitullah nakoso ngurangan hu kana itu sadarwan saha Ibnu Zubair min aradil asasil tina lebarna pondasi itu bait lama wasola samang-samang satepi nepi itu Ibnu Zubair aradul matofi kana tempat tawaf limaslahatil binai karana kamaslahatan bangunan sumat sunima tuluy dikaluhurkeun itu bina birrohomi kalawan marmer walana jeung eta tetep pikeun abdi sadaya wajuhun ari wajuhun anna min masjidar wajuhun ari aya jalan anna min masjidaril kamba sanyana eta tetep tina nyabak kana bilikna kamba layaduru eta henteu madarat itu masun lekhuruji mu'zami badanihi karana luarna gigir gegedena badan kayak gitu lekhuruji mu'zami badanihi karana luar gegedena badan itu si Thaif anil baiti maksudna udah gegedena badan ge aya di mana ieu aya di luar sadarwan wahajaril ismail wahajari ismailin jeung hajar ismail hijir ismail wahijri ismailin wahwa jeung ari itu hijrun eta mah perkara baina ruknaini anu tetep mah aya di antara dua rukun asyamiyani anu bangsa syam duanana alaihi eta tetep kana itu hijrun jidarun ari bilik kosirun anu pendek bainahu antarana eta tetep antarana itu hijrun wa baina kullin jeung antarana saban-saban sahiji minarukunaini tina dua rukun fatahatun et ari lolowong fatahatun ari lolowong wasabiu jeung ari anu katujuhna eta ayatufa yen tawaf itu
Si Toib sabaan yakinan kalawan 7 kali yakinan barina yakin. Falau saka mengkalamun mang-mang jalma fil ada di dina bilangan akhoda tah nyandak jalma bil akol kana nuluwi saeutik kasolati seperti dina solat. Naam bener. Asyaku ari mang-mang bandal firog dina sabada rapih layaduru eta tu madarat itu syak. Di mang-mang nate geus rapih geus 7 kuriling. Geus rapih ya pokona. Wasanimi wasaminu jeung ari anu kadalapanna eta ada musorpihi teu mengkolna itu si Toib li goirihi kana salianti angka 8. Kana salianti tawaf. Allahu akbar. Bian la yaksida kurekaan yen tengah maksud jalma goyro tawafi kana salianti tawaf bimasihi kalawan atau kulumpangna itu si Toib katolabi gorimin seperti nyuprihna anu boga hutang pakot wungkul waka isroihi jeung saperti ngagancangkeunana itu si itu tawaf ngagancangkeunana tawaf khaufan karena mikasieun min antal misa tina yen narima antal huka itu si Toib sa imroatun hiji istri pain saroka mangkalamun ngareujeungkeun jalma kaan kosoda sapertikeun yen ngamaksud jalma bimasihi kana lumpangna itu si jalma atau wafakana tawaf watolaba jeng nyuprih watolaba algorim jeng kana nyuprih anu boga hutang lam yadur tah teu madarat itu kosdun. Niat tawab ongkoh niat rek ngudag anu boga hutang ge ongkoh cina naun cina kini dina sholat betemu nangnya dihanap aya namanya ayat tuh ayat bangke umpamana bangke na bangke sirum oba dina tempat sujud teh aciri urang teh tiluhur teh tina nangtung teh angke lamun naon lamun sujud rek dipiceun cik urang eta kan ulah dibuka maksud sejen salianti maksud sholat atawa nah gitulah contohna jadi boga maksud sejen kan dina salat mah ulah dina tawaf mah dina naon cenah jadi maksud tawaf sakalian mudag jalma nu boga hutang lam yadur walau dapa jeung lamun nolak hu ka jalma sasasun hiji jalma fa masa tuluy lempang itu jalma bidafihi kalawan nolakna itu si jalma khutuwatin kana pirang-pirang lengkah lam yadur tatu madarat lianahu karena sanyana dafun eta lam ya lam yasrib henteu mengkolkeun itu naon dafun atau amasi hu ka jalma ligoirihi kana salianti tawaf. Jadi na tawaf asalkeun meneran karena syarat-syaratna, syarat-syaratna teh diantarana tak-tak bubelah kenca kudu malebahan karena naon ka Ka'bah. Kudu suci dina hadas 2. Ya tawaf mah istimewana bisa dituluykeun kapanan. Lamun kakarek menang 2 puteran, hitut umpamana. Wudu heula kebalik deui ka dinya. Tuluykeun tawafna. Bagian ka sabaraha? Ka 3. Dina salat kan teu bisa. Itu urang teh keur salat teu kuat. Tuluy wudu heula, tuluy nuluykeun rakaat, teu bisa kan dina salat. Palau saka enggeus eta mah. Asaminu atasiu. Atasiu. Awatasiu jeung ari nomor kasalapanna eta aya kuna yen kabuktian naon atawa wafu tawafna dahilal masjidi eta di jeroeun Masjidil Haram.
Wa in wasa sanajan lega itu masjid. Wal haram jeung di tanah haram, fala yasihu mangka teu sah itu tawaf kharijal masjid di luarun masjid. Ijma'an kalawan ijma. Wa amal kharij jeung anapan ari kharij ilal hilli anu kaluar ilal hilli kana tanah halal, payasihu mangka sah itu kharij alama netepan kana perkara. Nukila anu geus ditukil itu umma an syarhayil irsadi tina dua syarah kitab al irsad. Wala yajibu jeung teu wajib pi tawafi dina tawaf naon niatun niat lin sihabi niatin nusuki karana narima ka kanaon katarik kena niat nusuk niat ibadah alaihi kana itu tawaf. Jadi lakin tusano tetapi disunatkan itu niat. Dina tawaf mah niat lain hukum wajib. Jadi niatnya ngan sakadar hukum sunat. Rek diniatan, rek teu diniatan, jadi tawafna. Pangna teu diniatan jadi sabab geus kakurung ku niat ihram. Sedangkan ihram rukunna termasuk aya tawaf. Pangna kudu diniatan, da eta teh ibadah, ibadah bangsa badan, jadi kudu aya diniatan. Ngan sunat ngan niatanana. Ila idza kana kajaba di mana-mana bukti itu tawaf li ghairi manasikin eta karana salianti epikeun salianti manasik. Manasik teh lain ibadah haji lain ibadah umroh. Tawaf ieu mah model ayeuna teh. Henteu haji teu umroh umpamana urang teh. Tuluy tawaf di Baitullah maka eta mah kudu diniatan da teu kakurung ku manasik. Katawafi kudumin sapertikeun tawaf kudum. Berarti nu di dieu mah nu dimaksud teh kudu diniatan teh tawafna tawaf wajib. Tawaf wajib teh berarti tawaf ifadah. Tawaf ifadah nu teu kudu diniatan mah. Anapun tawaf kudum, tawaf wada eta mah kudu diniatan. Mana kata wafi kudumin sapertikeun tawaf kudum lil halali karena halal. Karena naon halal teh karena halal we. Karena tahalul. Wana kola jeung nukil goiro kudumin karena salianti tawaf kudum wa tawafin nadrin jeung tawaf nadar patajibu maka wajib itu niat. Wa syurutu tawaf jeung ari pirang-pirang syarat tawaf ya eta ari itu syurut eta goiro niati anu salianti niat wa tawafati wa tufati jeung pirang-pirang tawaf. Amma huma anapun ari niat jeung tufat faruknani mangka eta dua rukun kama sapertikeun perkara fil busrol karim fi busrol karim nu aya dina kitab busrol karim. Wasunanuhu jeung ari pirang-pirang kasunatan tawaf ayu tawafi tegasna tawaf eta kasiratun seueur. Min haita tetep dina sapalihna itu kasiroh istilamu hajaril aswad ari istilam kana hajar aswad. Kis bay kis sungkul artinya kisna ti kajauhan. Wahwa jeung ari itu istilam bil yadil yumna kalawan panangan anu katuhu eta afdolun leuwih utama. Wa takbiluhu jeung nyiumna itu haja hijir hajar aswad. Wa yusanu jeung disunatkeun naon tahfiful qublati ngentengkeun nana nyium. Ulah mah dicelopot-celopot kana naon ge kana batu ge. Coba kalau aya tapakan di ditu teh. Nya ciduhan. Urut Mang Pajrin. Jadi tekudu di ikmah, tekudu di burat-burat, ditahfifkeun. Bihaisu la yadharu kusa kira-kira tizohir lahu alaha kana itu hajar aswad naon sautun. Sora. Untuk tatek itu. Wadoa jeng nyimpen. Wadoa al-wajab hati jeng nyimpen tarang. Wayusanu jeng disunatkeun. Naon takri rukulin. Ngabulak balik saban-saban sahiji min hatina itu kublah. Atau takbil salasan kalawan tilu kali
fi kulli tufatin dina saban-saban tawaf. Wal autar jeung ari pirang-pirang anu gangsal, gangsal teh naon witir janan teh ganjil akidun eta leuwih dikeukeuhkeun. Wayum tanau jeung dicegah naon dalika itu takbil inalima lamunnya hojalma annasyai'an sanyana hiji perkara minti-minti bihi tina seseungitanana itu hajar eta yal aku nyantel itu tib bihi kaitu si jalma entak deketan tuluy ulah ka dinaon ulah ka langsung wae di takbil tapi tingali heula yeuh bisa aya seseungitan nyamberan sok diseungitan mentak itu ge. Engke lamun aya seseungitan berarti kaya-kaya urang make naon? Make seseungitan, kulantaran make seseungitan maka kaasup kana paharaman haji, paharaman ihram. Wa mana min iya yu'aliku anu cumantel bihi ka itu si jalma. Wastilam ruknil yamani jeung istilam kana rukun yamani biadihi kalawan panangan jalma wal masyi jeung leumpang pihi dina itu tawaf walau li ghairi zakarin jeung sanajan eta salianti lalaki wal hupa pihi jeung teu make sendal pihi dina itu tawaf ayu tawaf tegasna dina tawaf walawi mro'atan jeung sanajan eta ka awewe ka istri illal uzrin kajaba karana uzur kasiddati hurrin saperti banget na panas payarumu mangka haram itu hupa failam yastadda taddu failam yastadda mangka lamun teu banget itu hupa jazatah meunang naon labesuna alaini make dua sendal wal hupa jeung ari nyeke wa hupa jeung nyeker wanu diba jeung disunatkeun naon taksirul khata ngawungkulkeun pirang-pirang lengkah atawa mondokkeun pirang-pirang lengkah payaksiru tuluy ulah tuluy ya tuung payaksurot tah bakal loba naon al ajru ganjaran jadi ku loba na lengkah teh beki ngalobakeun kana ganjaran mentak disunatkeun nyeker cek beja mah di Masjidil Haram ada teu ieu cenah teu panas teu mantul tina keramik make marmer teh jadi tiis we can loba naon AC can loba kipas beda jeung diurang malamun teu di saungan keramik kieu ge bakal ngeheab ieu panas komo lamun sapopoe komo lamun tehol sigala di lalaki eta nu kitu mah panas pisan waromli wa hupa wa takbil kasiratun istilamu waromlu waromlu jeung ngincig waromlu jeung ngincig ngising gede jeung ngincig pisalah satil atau wafi dinatilu pirang-pirang puriling al awal anu awal bahwa sarang hari itu romal eta al asro'u ngagancangkeun fil masih dina leumpang ma'atakorubil khoto sarta ngadeukeutkeun pirang-pirang lengkah wa hazil wa zaid teh wa hazil katipaeni jeung ngagerak-gerak tak-takna gitu nyicrik cek urang wal ittiba jeung ittiba fi jami'i tawafi dina sakabeh tawaf bahwa jeung ari itu ittiba eta jalu wastiridaihi ngajadikeun tengah-tengah solendangna itu si jalma tahtaman kibaihi al aiman dina sahandapeun tak tak jalma anu belah katuhu
Watarfihi jeng tungtung na itu rida alaman kibihi kana tan tak takna itu si jalmal aisar anu kenca. Maksupan berina anu dibuko. Wayusanu wasunna jeng disunatkan naun piluhu migawe na itu yutiba. Walau faukol muhit jeng sanajan eta dina luhuran anu ngaliputan. Minasiyabi tina pakaian. Wahadani jeng ari iyo duanana eta lidhakari pikin lalaki. Kita arda di mana mana nggak maksud itu si zakar asaya kana sa'i bada talika dinas badahu dinas sabandana itu tawaf. Wa ila jeng lamun teu itu naon kurir takrir. Wa ila jeung lamun teu itu takrir fala yutlabani mangka teu disupri itu duanana teh nu mana nyigjrig jeung make rida. Wadu'ai jeung wadu'au jeung ngadua alwaridi alwaridu anu ngakawarid itu doa nabi sallallahu alaihi wasallam au an ahadin atawa tisalah sahiji minas sahabati tina sahabat fihi dina itu tawaf ay tawafi tegasna dina tawaf. Wa sholatu jeung sholat rakaataini jalma rakaataini kana dua rakaat paksara tuluy leuwih loba banda tamamihi dina sabanda sampurnana itu tawaf. Wal afdalu jeung ari anu leuwih utama eta fi'luha fi'luhuma migawena itu sholat jeung doa eta ari migawena itu sholat jeung doa eta khalfal maqami di sapengkeureun maqam Ibrahim. Wa in ba'da gitu. Jeung sanajan jauh. Naon qadru salasumiati diroin ukuran 300 siku. Walabdalu jeung ari anu leuwih utama eta la yazida yen teu ngaleuwihan itu si itu naon itu ba'du teh ba'uda teh ya ba'id tab'id. Ala yazida yen henteu ngaleuwihan itu tab'id bainal musalli antara jalma nu salat wal maqami jeung maqam Ibrahim ala salasati adruin netepan kana 300 pirang-pirang siku yaitu kangen maqam Ibrahim ulah ngaleuwihan 3 siku. Wa tajazi'u jeung cukup naon rakaatani 2 rakaat banda asabiin kasiratin dina sabanda 7 kuriling anu loba. Jadi sabada 7 kuriling cukup salat naonana salat banda tawafna ngan sakali. 2 rakaat itu maksud sakali teh. Wal afdalu jeung ari anu leuwih utama eta yusolli ayin salat jalma likulli usbu'in dina saban-saban 7 rakaat ini kana 2 kali rakaat, 2 rakaat. Walau akhir jeung sanajan ngahirkeun jalma huma kana itu rakaatain anhu tina itu kulun. Walabdalu jeung ari anu leuwih utama eta al akmal leuwih sampurna liman pikeun jalma tawaf nu tawaf itu jalma asabi a kana 7. Pingluhuma eta ari migawena itu rokatain banda kuli usbuin dina saban-saban 7. Wa min sunani tawafi jeung eta tetep dina sapalihna pirang-pirang pasunatan tawaf firabul qalbi ari ngosongkeun hate. Wal husu'i jeung husu wa tadabburi jeung mikir-mikir wa sakinati jeung tenang. Wa hadamil kalami jeung teu ngomong illa fil khairi kajaba dina kaalusan, dina khair. Kajaba ngadua. Warob al yaden. Dirogu. Warob al yaden jeung ngangkat 2 leungeun inda lamun ngadua jalma. Wa ila jeung lamun henteu itu da'a jangala tangga jadi kenjal mahuma karena itu yaden tahta sadrihi dina handapun dadakna itu si jalma kasolat seperti solat. Tapi
Tapi batur mah sok di rumah ikeun nya. Mun keur tawaf cara kieu biasa we. Wa minal mahbub jeung eta tetep tina anu dipikaresep pihi dina itu tawaf assalamu ari maca salam ala akhihi ka dulurna itu si jalma wa sualihi jeung nanyakeunana jalma an halihi tina tingkahna jalma wa tawafu jeung ari tawaf banda subuh dina sabada subuh eta la yafutu henteu lepot bihi kalawan itu tawaf naon fadilatul julusi fadilah diuk banda hadina sabada subuh. Jadi meureun aya kasunatan sabada naon teh subuh teh diuk zikir. Tadi ganti urang mah kunaon? Ku tawaf, maka teu ngaleungitkeun fadilah. Kama sapertikeun perkara fi hadisin nu tetep aya dina hadis man sahajal ma shalla anu salat itu si man as-subha kana salat subuh, summa qada tuli diuk itu si man yadzkuru dikir itu si man Allah ka Allah ila anta tola'a tutoli'a nepika yen bijil tatlu'a tawa naon asamsu panon poe summa sholat uli sholat itu si jalma rokata ini karena dua rokaat karena tah bukti lahu etapikun itu si man naon ajrun hajatin ganjaran munggah haji wa umrotin jeng ganjaran umroh tamata ini anu sampurna dua nana. Wal muradu jeung ari anu dimaksud biman kalawan jalma qa'ada anu diuk itu siman fil hadisi dina hadis eta man jalma istamaro anu tumetep itu siman ala zikrillahi kana natepan kana zikir ka Allah lain sare patawafu mangka ari tawaf pihi eta tetep dina itu zikir et azikru ari azzaka azikru azzaka azikru ari zikir patawaf pihi azikru patawafu mangka ari tawaf pihi eta tetep dina itu tawaf meureunnya azikru ari zikir wa tawafu jeung tawaf pakod azikru wa tawafu pakod jamaa jeung nyata geus ngumpulkeun itu man bainal fadilataini antara dua fadilah kada tah kitu katerangan kola geus ngadawuhkeun saha Sa'id bin Muhammad Imam Sa'id bin Muhammad fi Busrul Karim dina kitab Busrul Karim naqalan marina nukil mindahkeun an kasirin ti kaseseueuran minal ulama iti pirang-pirang ulama faslun fi wajibati sa'i wa sunanihi Allahu a'lam bissawab bin fa'na bima